Selamat pagi menjelang siang, selamat siang menjelang sore. Kumaha damang sadayana, salam kenal, salam sehat, salam sukses. Mudah-mudahan tahun 2023 hirup urang jadi barokah, aya dina kabarokahan. Panjang umur, loba rezeki, rezeki anu barokah jeung halal. Ya, mudah-mudahan nu tadi negering jadi sehat di tahun 2023. Nu tadi nanti boga usaha, sing boga usaha. Nu tadi nanti gawe gaji ragetik, sing naik gajina. Sing naik jabatan anak. Tahun 2023 sing jadi tahun anu barokah, anu damai, anu aman bagi Indonesia, bagi masyarakat Indonesia, nu aya di mana wae pokona sing jadi tahun barokah. Cek uing mah sing jadi tahun barokah, tahun barokah sagarana. Penting mah tahun 2023 sukses lah kasadayana kieu nya. Sukses pokona. Tahun 2023 sing sukses dina sagala bidang. Digawe usaha dagang pokona sing sukses terus. Sing sehat, Indonesia damai. Assalamualaikum.